apa majikan anak hiji we cukup ya lu ngora hiji ya lu anom hiji wah eta dah asuga urang pirangkeun deui etang-etang masih kana buka tipe mangantosan para artis urang sanggakeun kanggo jajar panitia nu di dapur sadapur teu wiji-wiji manawi nya oke jajan panitia anu sanesna pagar ayu pagar bagusna ibu be catering beujeung mancen damel hatur nuhun pisan dokong dukunganna rojonganna manawi nya pini sepuh mangga nyaakeun lagu anu kadua masih kana ngantosan para artis ye mohon lagu Sunda keneh dipun mang nya kurang jawab piano mah tah ngidul eta mah tas teh wireuk eta mah ngidul kula kaburu di kabujeung ka aya nu nya aya nu dosa terungkap kasusna alah ampun duh alhamdulillah ngan kuring unggul nu satiasa teh mah naon mun geus nyakeun kasuban sadayananya masih kira temang Sunda ya. Barudak urang prok-prokeun kanggo calon panganten apiga dina dinten ieu kanyaahna kadadeuhna ya. Harita teh wanci pasosore nak mangsa poe nu halodo panjang alang-langan dengan ngidul kota Bandung beras kakadumora leles oge kaliwatang anjlok ka kota gardu sikur lainan tawi haruman nyada panas sepisan pada-pada ngeemkeun rasa maling towel ocon panon kuring teh kataji bisa sok sana jan tebi kuring mah anteng ngempang sepuh sadayana oge wargi-wargi dinten ieu urang prok-prokeun kanyaahna kadeudeuhna kanggo calon panganten ya urang sadayana Garut Intan ritate wanci pasosore nak mangsa wiru halodo panjang ngalang-langan ngetan kidul
dua kota Bandung. Beras kakadung ora leles oge kaliwatan. Cilok anjlok ka kota rasa maling toel ocon panon kuring teh kataji pisang anjeng lir inten kumilang luyu jeung landian kota ne Garut kota intan Garut kota Intan menepi dangkin menawinya bahan kata.